Saha? Aya nu nyusulan. Tong waka sasal susul babab. Babab. Kudu asa ngiri bijang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Emak anu raheng teh. Disebatan teh ku batur mah ma barbar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saha maneh? Kidul anjing. Hayang naon? Hayang gegetuk. Eueuh gegetuk mah aya hui. Alhamdulillah. Mak sehat mak. Alhamdulillah mak sehat. Ibu bapak hadirin sadayana alhamdulillah nya geuning ieu teh tamu nu teu diondang. Gusti itu aku. Mak nyepong mik. Nyarios na kana mik kade tong di emam. Gusti itu aku. Coba sapa-sapa heula ka urang dieu. Apal teh ieu teh di mana mak? Heueuh da biasa make mikrofon di dieu meureun nya. Gusti teh tah ka dieukeun. Tah eta teh akibat kitu teh emak teh lamun ngangemik sok deukeut teuing jadi weh nyeplos. Catrok goblok dicatrok. Gusti itu agung. Aduh. Ari penampilan kahanap 17 tahun kaluhur 45. Keren aing. Mun hayang we jadi jelema gaul. Aing teh muka elehkeun ku ABG sia. Oh ya? Gusti. Alah. Jadi. Nu kieu mah lain can jadi. Mak teh humor. Cek kibladon mah humor mah teh. Humor teh naon? Huntuna morolok. Cek si bule mah lain morolok bungkad. Heeh. Mak, dina wengi ieu mak dongkap ka ieu tempat. Sim kuring atas nama ti rombongan Hiblador nya. Anu alhamdulillah Hiblador teh tos kakoncara dunia sareng akhiratna. Eta mah meureun di alam kubur. Kada nya mah nya. Ieu bingah kacida. Mudah-mudahan kadongkapan emak sing namih-namih barokah, sing namih-namih hiburan. Ngan cek panitia kieu, cek Kang Eko kumaha ngamplopanana dah nu kitu mah teu kudu diamplopan cek uing teh. Nu penting mah di bawahanan cau oge bungaheun. Ah siapa mah kitu ka aing teh goblok. Punten nya, da emang bahasa na ieu mah. Heuh. Kumaha? Oh, beri kitu teuing goblok. Heeh. Paingan loba nu nyubrek atuh, da eta ku goblok. Aduh. Hah? Mau pancingan teu cenah? Mawa komo we. Pancing sia goblok. Oh. Ieu mau mancing-mancing sok elehan. Lain di bagong aing. Oh, di blok. Meuni bosen aing di bagong we. Oh, panas salah mah. Lamun nguseup hayang bebenangan guguru ka sim kuring. Ieu teh tukang ngararuseup kabeh oge. Ti saha atuh nyieun eupana? Ti saha? Cing tanya ti saha? Sugan aing teu nyaho. Da urang ge teu nyaho maranehna ngarieun sorang. Dasar goblok. Aduh, arek nyebut goblok ga manehna da kolot. Yan, apa bebeb? Sebetulnya malam hari ini Oh iya, aku terasa gatel dekatmu. Hayang digablogan sih. Aduh. Mak, kenalkeun anu sajelasna. Ieu teh panasaran ku sim kuring tadi cek MC bakal kadongkapan artis ti YouTuber. Artis naon goblok? Aing lain artis HPI. Lain sakitu teh laun ngomongna nyebrotna tarik. Mantakan laun ek liliaran ayeuna usum hujan jandela tutupan. Apan gongsolna burung. Atuh nyieun, atuh nyieun kalau katina awi balitung. Beak berinyul anjing. Alah. Teu boleh. Ngadenge. Emak teh geus kakoncara ka mana-mana geus dikenal ku masyarakat. Cek saha? Aya nu nyusulan. Tawa ka sasal susul babab. Babab. Lain cenah emak teh geus kakoncara yuh dina YouTube teh nya. Talunganan uing. Da teu boga YouTube na ge uing mah. Sieun aya nu ngahacker. Nya. Tah, nyaho hacker? Hacker. Nah, kolot-kolot ku. Hacker? Aja nyaho. Hacker, hacker. Loh, hacker. Hacker. Tah urang teh sora tarik teh make hacker. Sampai apa mah? Oh iya. Ya Allah, mudah-mudahan abdi sing ulah gaduh katurunan model kieu. Amin amin gitu goblok. Enggak beb. Sebet ieu jadi beb di beb di sok ari emak teh yeuh bisa nyanyi teu? Ah, ayo masih boleh. Si boleh teh bieu teh keur nyanyi. Heeh. Di dieu tuh neng, hayo buru. Pan aing teh cenah arek ngahibur incu di dieu. Alo maneh cek mak teh, mak tanggung cenah ge neng teh ieu teh keur di Jogja. Dengarkeun aing ngomong. Panjang teh kudu ngomong. Cenah cek nena teh. Naon di acara naon mak? Teuing da kos si Ijem duit teh dina dina eta teh dina video call jeung aing. Si Ijem teh geus video call jeung emak. Heeh maneh tuh da teh si Ijem. Si teh lah si Ijem. Da si Ijem mah tadi teh keur dangdan can ka dieu. Di mana keneh cenah? Tadi bok beurit teh digusur. Da emang babaturanna si eta mah jeung beurit atuh. Nah, jadi si bule teh ka mana ayeuna? Nah, si bule teh ditelepon, siapa? Ya. Heeh. Pokokna neng kudu balik ayeuna. Ulah henteu. Cek mah teh kitu. Insyaallah mak, neng secepatnya balik. Nah, tadi teh ngadenge cenah neng teh di jalan ngan kakarak nepi ka Cibinong cenah. Heeh, goblok henteu. Di dinya paling di Cipuntang eta baru kamu bakabi keneh baru Cipuntang aja. Bener. Au. Siapa kolot? Kolot-kolot itu mel kena nu kieu. Kolot-kolot kekoboyan goblok. Mak bisa nyanyi teu? Ayeuna nyanyi naon kitu? Mak uing lalakina lah kenae. Aing mah teu bisa nyanyi. Kok bisa naon atuh? Bisa na teh ngan ukun babarawakan itu aing. Aing mah kaduhung dia taekeun tadina paya teu bisa nyanyi. Bisa teh nyanyi nu ieu. Malam ini eta malam terakhir bagi kita. Aduh, sok nepangkeun heula ka urang dieu. Encan tadi mah karak barbar barbar da mamah nyariosna nya cek penonton nu di payun asa teu katingali jelas cenah ngan ngalieu bae ka dieu cenah kitu. Jadi nu payun teh hayang terangeun nami saha, bumi di mana, jalan naon, arek naon ka dieu sok sebutkeun. RT na lamun eueuh teu boga nomorna Pak RT na bawa. Lain ngahulang. Itu teu bisa, ieu teu bisa. Cit. Heueuh kenai ayeuna mah teu bisa nanaon mah. Serepkeun we serepkeun. Serepkeun mimitina assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkeun nepangkeun nami abdi curing. Sia etong. Aduh. Alah, nge-MC bisa nge-MC? Jago MC. Ngan si bule nitah ka didinya si bule mah jauh keneh. Walau hadirin anu ah sim kuring. Oh, itu mah. Cek mah teh kieu. Naon seuri sia teh? Heuh, atuh da bingung ngabatahanna oge. Kudu kumaha itu bisa goblok. Cek mah teh barurik lah, barurik lah. Harurik kurang. Aduh, alhamdulillah wa syukurillah. Ala ibu bapak sadayananya da kieu ari tukang heureuy mah nya. Patepang di mana wae salam teh sim kuring sareng rombongan atuh meureun ayeuna cenah naon teh teh bule ka dieu, mudah-mudahan teh bule teh sacepatna sacepatna sing eling. Sing eling. Heeh, gitu nya, mudah-mudahan mungkin dina pagelaran anu bade disangakeun ti Hiblador. Hiblador nyaho Hiblador. Oh, Hiblador teh ieu anu make cipati lieur. Digodog geuning, pake cipati. Nah, ku jauh-jauh amat kana bajigur atuh. Pake cipati, make gula beureum, goblok eta balador. Nah. Ngan kana kahakanan wae atuh. Hiblador teh hiburan lagu jeung bodor. Kade ulah salah ngartikeun. Ulah cenah abong cenah hiblador, hirup loba doraka lain. Lain eta mah hiburan lagu sareng bodor anu alhamdulillah di daerah ieu teh geus kasekian kalina. Aduh, dipercanten keneh ku urang dieu sareng panitia. Aduh, alhamdulillah. Ieu teh tantangan karena sim kuring sareng rombongan. Aduh, lain ngan saukur ayeuna di panggil deui ngerasa bahagia, ngerasa bangga. Bangga teh mah bangga, tapi keukeuh jadi PR kangge sim kuring sareng rombongan. Aduh, alhamdulillah. Taku kituna alhamdulillah dina wengi ieu kadongkapan emak. Alhamdulillah. Jadi etang-etang emak dongkap ka dieu teh jadi ganjel. Ganjel jangan goblok. Aing kuat dianggap tihul. Aduh, alhamdulillah. Mak, dina wengi teh Hiblador sapertos biasa tampil dikawitan ku pembukaan salajengna engkin aya hiburan oge ku artis. Artis? Artis Hiblador mah di luar negeri aya. Anjir. Malahan lain ti dieu hungkul ti Sukabumi, Bandung, Jakarta, Jakarta, ti India, Cikadut, Cikadut mah orai. Ah ya Cikadut. Oh, eta mah lembur emak berenya. Tah ayeuna dina wengi ieu dina pembukaan teh sate acan magelarna bobodoran anu disangakeun ti Hiblador sok sapertos biasa dibuka ku artis ti luar negeri. Sok geura buktikeun aing hayang neuleuh. Wih. Gak percaya? Percaya teu rombongan Hiblador nyanak artis di India? Percaya teu? Sarua. No. Urang buktikeun. Sok panggil hadirin dan pemirsa. Hadirin dan pemirsa. Inilah artis kami, Top Meong Top Batak. Sok, percaya teu? Ieu artis di India. Aing hayang ngabuktikeun. Tes heula. Teh Kajol gitu. Sok teh Kajol gitu. Heeh. Teh Kajol. Mangga diaturan linggih geulis. Dangukeun lah teh Kajol gitu. Teh Kajol. Aca. Nya. Aca cenah aca spion, aca, aca. Aca. Mun orang India. Nya heueuh. Tapi suarana pales goblok mun orang India. Tesna ulah ngomong dina lagu. Oh, buktikeun. Hadirin dan pemirsa, kali ini akan kami tampilkan artis dari India. Cikadut. Hari Hari. Ah, ieu. Hamko. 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 Tepuk tangan dong. Tangan semuanya. Buat artis kita. Oh, nehi nehi. Din si hari. Bisa joget di dia? Hari mabar bae. Iya mabar bae. Aca, aca, aca. Hari hari. Hebat ya. Batuk lagi di dia. Ada. Ibu-ibu, bapak-bapak, sadayana. Alah. Aduh, ini pelem bae. Tong. Tongtolan apa? Lain. Sotoy. Ciao. Tong. Tongeret. Cicing tong maning. Teteh udah kita teteh. Tong. Teh. Totonggengan ya. Aa, teh nyarios kitu. Di dieu teh seueur murang kali. Pamali. Tong naon? Pamali. Porno sia teh porno. Tong nyarios tonggengan. Nyabunya teh geuning nyabunya. Tapi bangun geunaheun. Udah geunaheun. Hari hari wae. Oh, tong hare-hare wae. Mani hare-hare. Gitu. Da ari teteh nyanyi he, tong harare-harare wae. Nyalawer he, nyalawer he, arek sabaraha we. Arek sabaraha we mabarbar. Salawe. Terserah he. Go, gope. Kena he. 15.000. Cukup he. Cepet. Mah yang eta. Tuluy tuluy. Tuluy. Tuluy nya. Ma urang joget. Samahina aya ieu grup Samahina. Aya Samahina. Pemuda cenah nya. Alhamdulillah. Musik. Hamko hamise curano. Percaya tuh. Percaya. Bisa tuh. Kok bisa? Aca aca deui nih. Dunia mi, dunia mi. Jahe jahe. Dunia mi. Cekong. Dunia mi recet kuning. Percanten teu mak. Ieu artis di India. India. Kalahiran India gede di dieu. Dipalidkeun di India. Di ditu teh keur orok dipalidkeun di Sungai Gangga. Kumantakan ka dieu rada garareuneuh. Tidak ada laguan goblok. Tah mak, ieu teh bieu teh cek Pak Eko sareng Pak Dedi, Pak Dedi teh Pak Lurah nya. Uhun eta cenah raoseun suanten eta lagu bieu. Bener, bener. Hayang disapa tapi ngalangkungan lagu. Oh, mana coba daftar? Tuh aya di dieu ge tah aya Asep Sadam aya. Bapak Asep Sadam. Nya Abah eta Ketua di pemudananya Bapak Eko. Pak Eko. Mohon Hipci Himpunan Pemuda Kampung Cikembang. Wih, mantap. Sareng. Yang selalu kompak, yang selalu solid. Mana Hipci? Mana Hipci? Mana Hipci? Oh, aduh. Ada juga sama Hina. Sama Hina itu himpunan semua katanya sekecamatan. Wah, hebat. Tepuk tangan.